adik sang ayoga tetep rahayuni sanggay tetep gelis Gusti Allah wala ngahampura ka eta jalmi saupami teu aya pangampura ti ibu lamana tah begituna geura ieu teu didoana ti anjeunna yen hidup sejak rumah tangga gampang kehidupan awal dina keluarga 8 bulan hidup di panggung kumamang sang alam bumi teta tersebut pada gampang mengandung hidup buaan rempan sama risi yang kau bin hati mama sang kumi takut ituna sok berapasah Gusti Allah gerarbah dekuk dina bulan mah ada gelis dekuk Umi, emak, hapunten ngadip sareng ayoga. Umi rumaos adip seueur kalepatan, rumaos adip seueur warepotkeun. Dosa kanggo adip sareng yoga, saupami emak sareng Umi teu tiasa ngahapunten dina sanes kanten kalepatan adip sareng yoga. Hapunten adip Umi, hapunten yoga. Gelis, kasih putra Umi sareng Umi ridho tur ikhlas beral gerak papag hirup rumah tangga mugi anjeun aya dina langgengan mugi hidup pagja waluya salalawasna sarta aya dina panganteuan Allah subhanahu wa ta'ala sekali ka isun mamana isun mana kasih nuhun teh hapunten sambil teu doa mangga alih ka apa baik, hapunten adik, hapunten yoga. Rumaos abdi seueur dosa ka apa, rumaos abdi seueur dosa ka bapa, rumaos abdi tos seueur ngarepotkeun. Kukituna, hapunten abdi, doakeun abdi apa? Kasih, gelis putra apa, hampura apa tegara dipenta. Sekarang bulan 14, jalan gede sasapuan, berang kirang ngambah rumah tangga anu anyar didoakeun ku apa mugi rumah tangga hidup panggisan kebahagiaan asep gelis rumaos apa seueur kakirangan dina enggoning ngabdi didik hidup poma ulah ngadakwa ka rumah kawasa berang didoakeun ku apa sing jembar manah gelis tawakal dina nambah rumah tangga mudah-mudahan hidup bagja waluya salawasna amin amin Sawang sulan deui hapunten simkuring ka sadayana para wargi utamina para ulaman oge wanti-wanti ka sadayana para panitia urang dina raraga nyalametkeun diri khususna keluarga simkuring dina walimatul ngurus mugia rojong pangdoa ti sadayana mugia keluarga simkuring wabil khusus ka panganten anu nembe pisan kurang ka sakseni mugia atur nuhun mugia keluarga santosna tentang jatuh rami anu nembe pisan sing dijantengkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah oge menawi santosna anjeuna ngajatuh rami kahiji anu jadi suami istri mugia sing enggal dipasihan keturunan anu tangtosna murang kalihna anu soleh serta soleha anu ngabakti ka ibu ramana kuatkeun kana agamana tiring ngarojong sadayana ka nagarana amin ya Allah ya rabbal alamin hapunten ka para ahli seni simkuring dan medarkeun kahoyong nadar menawi ieu pun anak ngajankeun jatuh
batuk rami sing dijantankan anu barokah supaya sing kuring ulah jantankan dosa anu kacanda ka yaumul kiamah naudzubillahi min dzalik. Hapuntennya bener mah di ngawitan sang ngawitana berani bantuan mana murang kalina anu rek gaur sok beri murang kali anu gaur. Bismillah bubuka kidung ngedawi di kapri bumi bade muka panadaran mangkalina ko pepelin nasehat sareng piulang gelis kanu nembe jatuh rami kasep gelis buah kalbu hidup tos nepi kawanci nincak mangsa rumah tangga saestu anu dipamrih diisceli herang mata wargina palias manggih darami hampura gesan monggo anu jadi sepuh hidup laksana rarabi gelis ngarasa bungah kurbaja muji syukur kayang widi ka Allah maka wasa kasep anu sifat Rahman Rahim Masya Allah ku hidup masing kaimut jodoh hati bagja diri sanes urusan manusia Rusiah rumah suci hidup ayana rerendengan kasaksian wargiuna takdir maha suci. Masya Allah. Baruh hampura dinanya ngarepan hidup tercukup pinter teori gelis kasep dapuguh daya bukona gugur nungsina kudu ka diri guguru ka pangalaman bari eling ka pepe sakali deui Gusti Masya Allah sing kira-kira tekad ucap yang perilaku dijaga sing hati-hati gelis anu kasep kudu pageuh kadang kondalina masih ngeriksa raksa diri ngayonan galurah zaman bakalna iman ka Gusti sakitu anu pangburung laku muga manfaat ka diri gelis kasep bral anak inggiramnya
panang tayungan gelis kasep salamat anu dipamri amin ya robbal alamin mugi Gusti sakitu pangetan anu kapihati warung kami kirang aku kebanyakan diapun dan samudaya kalapatan besan kampuranya mugia anak orang nu dua anu diberi sing jadikan keluarga anu sakinah mawidah. Indahnya segala ketentuan yang kuasa tidak akan tercepat dan terlewat. Dengan keyakinan dan dada penuh perombakan, melangkahku menuju gerbang itu. Di kau yang ku cari, bukannya fantasi, memiliki kekasih abadi. Kini terjawab setiap pertanyaan, segala soalan lama tersimpan. Kini bersatulah setinggi pengharapan, semua pengorbanan memilikimu adalah satu amanah. Ini janjiku padamu. Arti bahagia makin kuat ku fahami, makin mendalam aku mensyukuri cara cinta kita. Hanya kisah silam di kau kini di hadapan mata. Kini terjawab setiap pertanyaan, segala soalan lama tersimpan. Kini bersatulah setinggi pengharapan, semua pengorbanan memilikimu adalah satu amanah. Ini janjiku padamu. Rahmatilah cinta kami berdua. Kini terjawab setiap pertanyaan, segala soalan lama tersimpan. Kini bersatulah setinggi pengharapan, semua pengorbanan memilikimu adalah satu amanah. Ini janjiku padamu. Ini janjiku padamu.